Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kembang harupat. Siapapun yang menjawab salam, mudah-mudahan semuanya pada sehat. Sehat semuanya. Alhamdulillah. Kembang harupat, kembang kaca perit, awak mas sehat nanti begadu. Akur. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembang sapoja, kembang kopi, hari gawe campoga, udut isbeki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Para remaja, pemuda hijrah yang Allah muliakan, pertama-tama puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah berkah malam ini, walaupun tadi dikatakan hujan rintik-rintik ya, tapi iman kita tidak terbawa rintik-rintik. Malah kita bisa hadir ke tempat ini dalam rangka thalabul ilmi, dengan thalabul ilmi dalam rangka mengecek keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar tadi akan disampaikan iman kita tidak lobet ya. Sehingga dengan thalabul ilmi ini dapat mengecas kembali keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebab iman itu sifatnya yazid wa yanqus. Naon cenah? Iman teh sifatna yazid wa yanqus. Kadang nambah, kadang berkurang, kadang bertambah, kadang berkurang. Maka iman tersebut harus dicas. Lalu sejauh mana kita bisa mengukur keimanan kita? Apakah kita masih termasuk orang yang beriman atau tidak? Kira-kira bagaimana cara mengukurnya? Yaitu kita tanya, apakah kita masih punya rasa malu atau tidak? Orang tenaha masih boga kaera atau geus teu boga kaera? Lamun orang rek ngukur keimanan ya. Kenapa? Sebab al haya'u wal imanu qurona'u jami'ah. Yang namanya malu dan iman itu qurona'u jami'ah, yaitu satu rumpun. Kalau idza rufi ahduhuma, jika hilang salah satunya, rupial akhor, maka akan hilang yang satunya. Era na leungit, imana coplok. Maka lamun orang hayang ngukur orang teh iman keneh teu ka Allah, jeung sejauh mana iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ukuranna orang teh naha masih boga ka era atawa geus teu boga ka era. Betul enggak? Hayya 'alas shalah, batur ting alabrik ka masjid. Orang ngadon main HP, ngadon udud. Tanya diri orang, era teu tah orang batur ka masjid, orang teu ka masjid, era teu? Era teu? Hah? Henteu. Era teu? Batur ka masjid, orang teu ka masjid, era teu? Era alus, berarti masih kena aya iman. Lamun orang nyebutkeun teu era, berarti iman orang saeutik-saeutik teh bakal coplok. Naon sababna? Sabab beh dituna iman teh era teh nu ngabedakeun mana jelema jeung mana sato. Mata tumbuhkeun heula rasa ka era. Batur ting alabri ngaji, urang teh ngaji era teh. Era teh. Batur bisa ngaji, ya, budak TK bisa ngaji, urang geus gede teu bisa ngaji, era teh. Era bisa. Lamun ngaku era berarti masih kene aya iman. Lamun geus teu era berarti tadi teh nu ngabedakeun sato jeung jelema teh nyaeta boga rasa ka era. Ya. Urang keur ngumpul jeung babaturan, tiba-tiba aya domba liwat. Kira-kira eta domba nyebutkeun punten teu?
Namun sababna domba mah geus teu apaleun mana kaera jeung mana henteu. Sok hayya 'alas shalah batur ka masjid, urang teu ka masjid teu era. Domba ge teu ka masjid tanya domba mana era teu ka masjid. Teu urang mah teu era. Domba ge teu era ka masjid, urang teu era. Berarti urang sarua jeung nah gitu. Tah mantap pikeun ngukur keimanan urang sadayana teh di antawisna tanya urang teh masih boga kaera atawa henteu nya. Da nu mabok nu zinah nu korupsi teh lain teh nyahoeun, mabok zinah jeung korupsi teh haram lain teh nyahoeun. Ngan geus soplok rasa kaerana nya. Sakumaha lung elmuna lamun erana leungit iman coplok nya. Sabab tadi disebutkeun al haya'u wal imanu kurona'u jami'ah. Apa itu? So, al haya'u wal imanu era jeung iman teh kurona'u satu rumpun, jami'ah satu rumpun. Malu dengan iman itu satu rumpun. Idza rufi'a ahaduhuma, di mana terangkat salah satunya hilang, maka akan mengikis hilang salah satunya. Era na leungit, maka imanna bakal coplok. Mantap pikeun ngukur keimanan teh tanya urang boga kaera teu ya. Mantap urang sadayana hadir ka dieu teh termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu kaduana ya, urang teh geus nepi ka mana tingkat iman ka Gusti Allah teh ya. Betul enggak? Pan urang teh teu apal geus nepi ka mana iman ka Gusti Allah. Tadi ukuranna era. Lamun ukuranna era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh contoh jalmi nu pang era-eraanan ya. Ari urang mah lain eraan tapi pika era. Pika era. Ya, batur geus bisa ngaji, urang teu bisa ngaji. Era teh pika era. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraan bisa. Saking isinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul Madinah hiji waktos membenarkan jubah Ka'bah naik kana tangga. Keur naik kana tangga tiba-tiba mau turun tersingkap jubahna katingali bitisna turun ka handap burung beungeutna. Kunaon? Era katingali bitis. Ari awewe ayeuna lamun katingali bitis sok burung beungeutna tah. Bibirna berem. Boro-boro katingali bitis, katingali budyo. Cicing hilang ya. Bener teu? Baheula kan aya iklan teh nya. Iklan teh biasana sok identik jeung awewe nya, betul enggak? Wanita cantik. Nepikan ka iklan non permen nya bintang iklan teh awewe. Saha baheula? Model iklan relaksa nya, permen relaksa ya. Saha bintangna? Si Agnes teh nya. Bari ngajel relaksa, katil gue jalannya. Padahal non hubunganana bujo jeung permen. Betul enggak? Sigana permen rasa buja. Manisnya sama. Tah Rasulullah SAW termasuk contoh manusia yang paling besar rasa malunya di hadapan manusia maupun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Minimal dua kaerah lah insyaallah. Geus boga kaerah mah era aduh teu ka masjid, era teu ngaji, era ngelawan ka kolot, batur geus bisa ngaji, urang can bisa ngaji, era batur geus gawe, urang can digawe, batur geus kawin, urang can kawin. Betul enggak? Batur sebuah kaboga urang jomblo era teu. Era urusan eta mah. Urusan salat teh era. Urusan ngaji teh era. Salah. Nah, selanjutnya sudah sejauh mana iman kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ternyata iman itu ada tingkatannya dalam kajian tauhid. Yang pertama ada orang yang imannya itu iman taklid. Tahu taklid? Taklid teh tuturut mundi. Ari mundi ngingilu ka urang pahameun teu? Hah?
ente lamun munding nunut biru ka urang teh pahameun teu ente ngilu penting mah nya. Model sekarang pemuda hijrah yang kesini ikut ke sini apa tujuannya tahu tidak? Turut munding teh ya. Ente dan munding orangnya. Munding. Tah iman yang turut munding mah imannya yang tidak didasari dengan ilmu. Penting mah ikut-ikutan we nya. Terus teh ya. Batul udud ngilu udud betul enggak? Batul ngaji ngilu ngaji tanpa tahu apa dasar ilmunya. Penting mengilu ngilu ya. Maka iman semacam ini rentan celaka dibawa-bawa kubatur sebab tidak punya dasar iman. Menang iman taklid menang teu iman taklid pipilueun we teh nyaho dasarna ngaji teu becus. Menang teu menang jang jelema anu akalna idiot teu bisa mikir. Diajar ngaji unggal poe teu bisa udah belet saya eta mah tenang tenan taklid ge ari urang termasuk idiot teu geus sabaraha tahun ya geus 17 tahun 16 tahun can bisa ngaji keneh wae ya maka teu bisa asup kana iman taklid kudu ningkat kana iman anu kadua nyaeta iman tabi'ah. Iman tabi mana ningkat saeutik ya di samping tuturut mundik teh rada apa dalilna nyaho ngan teu apa gitu. Naik saeutik sebutna iman tabi kahiji iman taklid kadua iman tabi. Ari iman tabi mah saeutik-saeutikna apalah pernah ngadenge pernah ningali ya pernah mendapatkan pencerahan ngan teu apal dalilna itu. Tah ayeuna keur ngaji kieu itu pikeun ningkatkeun keimanan ngecas nu tadina imanna dihandap naik tina taklid kana tabi naik deui saeutik tina iman tabi kana iman ilmu. Nah, jadi mulai tahu sekarang oh saya hadir ke tempat ini dalam rangka thalabul ilmi. Apa dalilnya? Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimati. Ta ningkat imana oh hadir ka dieu apa dalilna berarti urang teh termasuk iman ilmu baca Quran tahu dalilna ya barang siapa yang membaca satu huruf dalam Al-Qur'an maka dibalas 10 kebaikan ruang rum bari ngaji apal dalil apal padilah wayana ngaji maka setiap langkah-langkah kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Ningkat tina iman ilmu ningkat karena iman iyan ya. Iman ain atau ainul yakin iman ilmu mah nyaho dalil ngan eta dalil teh can nepi kana rasana can karasa lah nya iman ilmu mah can yakin nepi kana rasana ya. Dibere pengertian padilah thalabul ilmi hadir mah hadir ngan can nepi kana rasana dibere padilah thalabul maca Quran maca nama ngan can nepi kana hatena diberi padilah salat ngan can nepi kana hatena salat teh nya maka ningkat kana iman tina iman ilmu kana iman naon tadi iya eta ainul yakin. Kontakna iman ainul yakin mah kontakna jeung sifat sama jeung basorna Allah. Hartosna kieu. Di mana wae urang ayana ngucapkeun wae naon urang nu diucapkeunana urang teh yakin yen urang teh selamanya dilihat dan didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rek ngabohong aduh pasti Allah tahu ya. Jadi setiap gerak langkah kita, setiap ucapan-ucapan kita yakin bahwa Allah melihat dan mendengar kita. Kalau kita sedang sholat, Allahu Akbar, yakin Allah sedang melihat kita. Makanya sholatnya penuh dengan kehusuan. Ya. Orang mah jauhnya sholat khusyuknya. Tos sholat ge alhamdulillah ya. Tah pikeun urang mah pikeun ningkatkeun iman urang sadayana ya diantawisna nyaeta
Di samping iman ilmu ningkat menjadi iman ayan, kontakna dengan sifat sama basor Allah. Allah nu maha ngadangu, Allah nu maha ningali, Allah maha mendengar, Allah maha melihat. Ya, kontak ini langsung. Jadi kalau kita sudah yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mendengar dan maha melihat, maka kita akan senantiasa hati-hati dalam bersikap dan bertindak serta berucap. Ningkat tak imannya. Tina iman ayan ainu yakin ningkat deui kana iman hak. Iman hak. Iman hak ma imanna di samping apal ilmuna geus diras geus aya dina rasana kontakna sareng sifat kudrat iradat Allah. Yang anjeunna ngayakinkeun yang naon wae nu terjadi kana diri urang teh eta teh estuning naon karena kudrat iradat Allah, karena kuasa jeung kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayeuna urang keur ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir ka tempat ieu teh lain ku sabab awak sehat jeung jag-jag wungkul, betul enggak? Ya, bukan karena badan kita sehat, kaki kita kuat, bukan, sebenarnya ini karena kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dalam menggunakan jag-jag jeung sehat mah loba keneh jeung jag-jag teh, tapi nu hadirna ngan sakieu berarti urang teh termasuk ya, bagian daripada yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Maka setiap kejadian yang menimpa kita, ya, nganggurna, can kawinna, jomblona, yakinkan bahwa ini semua karena kehendak dan iradah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karena ini semua kehendak dan iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, maka agar kita punya iradah keinginan, Allah punya iradah, nyambung antara iradah Allah dengan iradah kita, maka kita harus senantiasa dekat-dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komo keur ora keneh kieu nya manfaatkeun masa muda teh pikeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang mah kudu mangpang-mangpeung nya. Matak cek Rasul nya. Iktanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkan 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Yang pertama, hayataka qabla mautika, masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Hirup mah mahal. Hirup teh mahal hirup teh. Saking mahal-mahalna hirup, ya, nikmat hidup, saking mahal hidup, yang namanya harta dan seisinya itu tidak menjadi berharga ketika kita ingin hidup. Ada orang yang sampai menjual sawah, menjual kebun, menjual rumah, menguras tabungan. Betul nggak? Hanya gara-gara apa? Hanya gara-gara misalnya orang tuanya sakit, kemudian ingin sehat kembali, hidup normal seperti biasa. Itu begitu. Ayahnya. Yang namanya harta sudah tidak berharga. Cek indung nate atuh jang ulah gitu-gitu teuing keun udah mau geus kolot geuring geus tereh maot. Cek budak nate kan bae mah lah harta mah bisa diteangan ya. Imah dijual bisa meuli deui, mobil dijual bisa meuli deui, lamun nyawa emang geus dicabut teh aya sarepna. Mantap urang tong jajagoanan. Hirup di alam dunya ieu mah lamun boga nyawa serep kakarah. Leres tuh. Wah, orang kene geus jajagoanan, nanti motor nanti, penting-penting geus kumaha bedog geuning. Nanti geng motor nanti dah, wah, pas boga naon teh nyawa serepnya, balap-balapan betul nggak? Geus nonggeng mah nya, betul. Tidak lagu orang geus tah. Mantap, manfaatkan masa hidupmu sebelum masa matimu. Berharga bisa. Lamun ayeuna misalnya orang boga babaturan, maot babaturan urang teh nya. Terus diizinkeun ku Allah ngobrol jeung urang teh nya. Ditanya tah babaturan ku urang teh.
ya ari maneh geus maot tan ya cerita bisa ngobrol nu maot teh nya diizinkeun ceritana ngobrol ya ari maneh teh kan geus maot cik kira-kira maneh hayang naon kuring boga duit 1 juta hayang teu kira-kira daekeun teu kuring boga udud ya sabungkus daekeun mah cek eta nu maot kuring mah teu butuh duit kuring mah teu butuh udud kuring mah teu butuh ngopi kuring mah ngan butuh teh hiji naon bere waktu kuring sapoe di dunia ieu laula akhartani ila ajalin qarib ya Allah berikanlah aku sedikit saja waktu di dunia ini rek sajam rek 2 jam rek sapoe begitu berharganya waktu buat dia betul enggak geus teu butuhan dunia naon sababna sabab dia sudah merasakan ternyata ketika meninggal dunia tidak ada yang dibawa hanya amal-amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, anu janjina manehna menghirupkeun ku Allah. Lamun kaula dihirupkeun deui ku Allah, rek sajam, rek 2 jam. Ya. Yang pertama fa asaddaqo, aku akan bersedekah. Yang kedua wa akum minas solihin, aku akan menjadi orang soleh. Masyaallah. Yang kedua diberi waktu sajam, diberi waktu sapoe, manehna ngajamin yen manehna bisa sedekah jeung bisa jadi jelema soleh. Ari orang diberi waktu enak sajam 2 jam. Urang mah geus 90 tahun. Di dia anu 15 tahun hidup teh nya, betul enggak? Ada yang 17 tahun. Cik kira-kira urang ayeuna geus sering sedekah teu? Geus jadi jelema soleh can. Can. Ulah nungguan heula paeh rek soleh teh nya. Geus paeh moal balik deui. Tah ti ayeuna. Yang pertama fa asaddaqu, aku akan bersedekah. Ai sedekah teh teu kudu make artos wae. Ya bab ai sedekah teh aya sedekah aya infak. Ari infak mah sedekah berupa materi teh infak karana ku duit, ku kue, ku cai teh sedekah eta infak. Ai sedekah mah ku seuri ge sedekah. Senyum kalian di hadapan saudaramu sedekah. Itu sedekah. Kusuri ge sedekah. Ya, matak di mana aya koropak liwat teu boga duit seuri. Ya pada aki-akinya koropak liwat seuri sakit. Koropak liwat seuri sakit. Ki kunaon aki seuri wae ilmu koropak liwatnya aki teh sedekah ku duit teu bisa cenah dan cek ustaz geus kusuri ge sedekah seuri mah kita pa asaddaqu tah mantap urang ya mungtengkeun ngora keneh diajar sedekah ngan ari sedekah ku materi mah da boro-boro ku materi gawe can boga duit teu boga ngan udud geus sedekahna urang mah mere bunga we ka batur eta teh sedekah nya aya babaturan datang salam senyum ya sasalaman eta teh sedekah panggede-gedena boga babaturan geuning di longok urang eta teh sedekah panggede-gedena aya babaturan urang kena musibah ditulungan kurang sedekah panggede-gedena. Jadi sedekah panggede-gedena teh nyaeta sedekah ngabungahkeun babaturan ya ngabungahkeun sesama muslim. Man adkhalal mu'min sururan, barang siapa yang dia mendatangi seorang muslim dengan membawa kebahagiaan ngabungahkeunlah. Khalaqallahu dzalika surur, Allah akan menciptakan dari kita membahagiakan orang lain tersebut 70,000 malakat, menciptakan 70.000 yaghfiruna lahu yaumal qiyamah, yang malaikat tersebut memintakan ampun ya, sampai hari kiamat. Kira-kira hari seuri enteng teu? Seuri enteng teu? Kudu meulih teu? Murah teu? Murah seuri. Tak rek boga duit, rek teu boga duit kudu seuri. Ngan seurina kudu aya betul.
mantap pang enteng-enteng na orang yang kehadean mah loba seri ngabungahkeun batur ya. Urang keur udud aya babaturan bere baturan da urang makan teu boga duit udud na ge udud cik ah teh nya cik ah minta hiji da teu boga duit ya ngopi bareng ngariung tak kaos kieu itu pahalana gede pisan gede pisan makanya dina hadis disebutkan barang siapa yang berkumpul di satu tempat ya, baik di tempat di rumah, di masjid, di majelis taklim, kemudian wayatadarasuna, kemudian ngadaras pelajaran yang ngadaras pengajian ya. Maka Allah menurunkan 3 perkara. Yang pertama adalah wa huffat alaihimul malaikah, akan dikelilingi digimbungna ku para malaikat. Mantap lamun geus digimbung ku para malaikat mah sadayana ge soleh. Geus di dieu mah saroleh sadayana. Ningali wajahna ge saroleh. Balik we ti dieu. Setan. Setan deui. Moal setan ayeuna mah moal asup. Ya, betul enggak? Moal sebab keur digimbungna ku para malaikat. Wajahnya nampak soleh, ucapannya lalemes, ucapan ada di pengajian mah. Keluar di pengajian, sia telat anjing. Anjing jeung bagong aja. Nah, yang pertama akan digimbung, dikerumuni oleh para malaikat. Yang kedua wa ghasyiyatuhumur rahmah, diturunkan rahmat. Rahmat tekannya Allah. Ya. Maka di majelis ilmu mah rata-rata saling menyayangi. Ya. Nu tadina di imah keur karesel datang ke majelis taklim ngariung pasti cager. Kuring teh keur batuk pilek itu datang ka dieu mah cager. Alhamdulillah dicagerkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pokona mah berkah datang ke majelis taklim. Betul enggak? So, pokoknya mah datang ke majelis talimah, ke majelis ilmu mah, nu kadua wa ghasyiyatuhumur rahmah, diturunkan rahmat. Yang ketiga wa nuzilat alaihimus sakinah, akan diturunkan ketenangan di dalam batin kita. Tenang, ari geus salik di majelis ilmu. Tenang teu? Tenang pisan. Saking ku tenang-tenangna ya eta soca nu tadina 15 watt ngadak-ngadak hijau nundutan diajak ngaji mah mata teh da berat atunya naon sababna tenang hatena ya ngan ku katenangan teuing jadi nundutan itu enggak siga nu heueuh tungku husu ngadengekeun ya ari dipake nonton bola mah 2 jam ge molotot betul enggak. Mangkani gak enak ya Persib. Tong dilatih gajinanya. Betul gak? Ngarah sunnah kalaku pardu kalaku sunnah kalampa. Ngaji hayu nonton bola hayu. Alhamdulillah. Jadi nu katiluna karena kita duduk di majelis ilmu dijamin wa nuzilat alaihimus sakinah, diturunkan ketenangan, hati teh tenang ya. Kalau kita sudah hadir di majelis ilmu. Kenapa? Sebab datang ke majelis ilmu mah tenang ya. Rek mawa duit, rek teu mawa duit, tenang hadir ke majelis ilmu ya. Bahkan namun orang mawa duit saeutik leuwih tenang mawa duit saeutik daripada mawa duit gede lamun ke majelis ilmu. Betul enggak? Namun sebabna lamun datang ke lopak mau duit 100.000 Allah receh resah mah. Tapi mau duit 2.000 alhamdulillah untung mau duit receh. Tapi lamun orang datang ke mall, datang ke mana? Ke kafe misalnya mau duit saeutik tenang teu? Tenang. Tapi orang mau duit saeutik ke majelis taklim tenang, banget diberi ketenangan ku Allah Subhanahu wa taala. Mantap manfaatkeun.
kahiji masa hidupmu sebelum datang masa kematian. Matak manfaatkan hidup orang kedua perkara tadi, kahiji loba sedekah, kedua naon orang sana berusaha menjadi orang-orang soleh. Minimal soleh teh kahiji soleh ucapanana. Ngan ayeuna mah da boro-boro remaja ki barudak leutik ge ucapan teh dari sekarang main eta teh angana teh ya pada tapi bahasana dulu ya. Bahasa kebun binatang kabeh ya betul. Barijil ya. Minimal ucapan dijaga. Tapi da enam mah geus teu nyeri hati atuh sebut anjing teh atuh. Di mana anjing? Jadi bagong. Geus naon teh? Geus jadi dilalap. Kadang-kadang bahasa anjing, bahasa gelo ya. Karena anjing jeung gelo teh pasti keluar teh ngobrol teh ya. Betul enggak? Persib menang saya gelo. Jadi nu menang teh gelo. Anjing jeung gelo. Da kahiji minimal standar soleh teh ucapanana. Lamun ucapanana geus sopan, bisa memilah-milih, yang ngomong teh jeung kolot ya, jeung kolot mah sopan. Ya jeung saluhureun sopan lemes jeung papada anyakeun bade anu kerja mana nya nya ngomong teh nya. Ngan bisi nepi kana hate ke bisa jadi murtad, kufur kana bahasa-bahasa teh. Nya urang teh pan jelema disebut anjing. Udah mah ngambek teh, ngambek mah. Urang teh dimuliakeun ku Allah ari anjing binatang najis. Da anggere urang udah teu ngarti teh ya. Dimuliakeun urang teh ku Gusti Allah. Nah bentuk kemuliaan orang di hadapan Allah teh sabab orang diberi akal. Anjing mah teu boga akal. Ku sabab teu boga akal anjing mah teu diparentah ku Allah ibadah da urang mah boga akal diparentahkeun ibadah diparentah salat pasti ngarti, diparentah ngaji pasti ngarti da boga akal. Tadi pandina awasan Al-Qur'annya inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar waqtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Jadi urang teh termasuk ulul albab nu boga akal. Saha nu boga akal teh alladzina yadhkuruna Allaha qiyama, jalma anu zikir emut ka Allah dina waktu nangtung. Wa qu'uda waktu di wa ala junubihim keur ngagoler. Ingat we ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rek nginum urang teh ingat ka Allah bismillahirrahmanirrahim. Cetrek nya ngahurungkeun motor bismillahirrahmanirrahim. Berarti urang termasuk jalmi nu berakal ngagunakeun tah akalna. Mantak gunakeun akal urang. Tah mantak alhamdulillah dina danget ieu kahiji urang manfaatkeun masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Ya. Anu kaduana alhamdulillah urang teh masih hirup, kolot urang ge masih aya. Tah hirup urang teh bakal tambah hirup lamun urang ngahormat kana jadi kolot. Maka manfaatkeun tah kahirupan urang ngarah tambah hirup, maka urang ngahormat ka kolot urang sadayana. Mumpung hirup keneh. Sabab kabarokahan hirup rezeki jeung kahirupan urang mah ayana di kolot. Ya. Kolot mah geus teu menta nanaon ka urang teh, geus teu menta dibantuan nyeuseum, geus teu menta dibantuan masak, teu ya kolot. Kolot mah cukup urang teh nya dur maghrib hayya ala sholat terus orang sholat berjamaah ke masjid itu hadiah terindah buat orang tua. Beres maghrib orang baca Quran eta kolot mah bangga teu butuh duit, kolot mah butuh orang teh jadi jelema soleh jelema bagele. Ngan orang mah kadang-kadang nya keun bae bandel di luar mah ngan hareupeun kolot mah atuh urang teh kudu soleh da keur masa anak ieu nya betul gak disebut lagi masa degil of the gujel. Ya masa degul
Maksudnya sok beakeun heula lah sifat sahayawaniyah teh memang masih kuat kene sifat hayawaniyahna. Mantak kusabab sifat hayawaniyahna masih kuat kene nu kaluar dina bihurna ge naon? Binatang. Sabab masih kuat kene sifat hayawaniyah kene. Nya teh naon eta mah nya keun sok beakeun heula. Mantak dina harita pertemuan sim kuring nya di dieu harita sok kendai da jelema teh kadang-kadang keur budakna bageur, keur kolotna badegong. Betul enggak? Ya keur ngorangna mah badegong, bageur, geus kolotna badegong. Da teh ngalaman badegong. Ngan sakali badegong, leuwih badegong tibatan nu bageur. Betul enggak? Aya nu badegong keur budakna geus kolotna bageur soleh. Ya. Ngan sakumaha geus beak. Keur budakna mah anjing, babi, bagong. Geus kolotna mah maneh mah ketinggalan aing geus baheula gituan mah. Geus seubeuh aing mah ngomong anjing bagong mah ayeuna mah tinggal solehna. Aya nu keur kolot teh ngora keur kolot keur budakna badegong. Geus kolotna ge badegong. Ah eta mah tekor ya. Eta mah tekor. Piliheuh. Tah nu alus mah keur ngorana bageur geus kolotna bageur. Eta nu kitu. Hese. Tah keur ngolana badegong, tah kusab kitu mun urang keur ngolana badegong, geus kolotna kudu gaspol tah di situ. Gaspol. Malah urang jadi sok soleh. Nyapan keur ngora mah urang teh tinggalin pelajaran, tinggalin ngaji, geus kolot teu boga ilmu, hayang jadi jelema sok soleh, ilmu can boga, salat teu bener, matak rajin ngajina ayeuna. Terus kolot bahasa ngaji teh Quran bisa teh minimal bisa maca Quran ya. Sadaya tiasa maca Quran tiasanya alhamdulillah minimal orang tong lepas tina bacaan Quran. Tah jadi nu kahiji mas mungkin kolot urang masih hirup keneh ya maka manfaatkeun tah kolot urang teh urang ngajaga kehormatan kolot urang hormat kana jadi kolot mah insyaallah rezekina berkah hormat kana jadi guru insyaallah naon teh ilmuna barokah ya. Ta anu kadua masa mudamu sebelum datang masa tua tah manfaatkeun tadi kan mungkin keur ngora mah mata masih cenghar keneh cilik masih jelas ngadenge geus kolot mah ripuh mantak rek diajar ngaji Quran ti ayeuna geus kolot mah boro-boro ningali Quran geus teu katingali betul enggak ya cilik geus teu katingali ngadenge ngomong balelo ari itu betes. Tah yang kedua masa mudamu sebelum datang masa tua. Kenapa? Masa muda itu punya potensi besar masa muda. Makanya kata Bung Karno, berikan 10 pemuda kepadaku, maka akan kugoncangkan dunia. Tuh, saking pemuda punya potensi. Di masyarakat ieu aya pemuda 10 orang tukang mabuk, ruksak malbor. Ruksak 10 orang gak ruksak. Ya. Tapi di dia aya pemuda 10 orang soleh kabeh aman mah ayeuna teras hijrah ge ku 3 urang diurusna kudu soleh 3 anana tuh kabawakeun soleh betul enggak berarti pemuda punya potensi tak pemuda maka mumpung kita masih muda manfaatkan tenaga pikiran sok ya. Ayeuna mah keur ngora mah ilmu naon wae sok. Naon we asupkeun ilmu teh. Mangkana keur ngora mah kadang-kadang babari kabitaan hayang ilmu teu terap di kadek. Udah hayang jagoan teh apa? Ngawirip ti isuk ketika sore. Ngawirip. Ya. Wah, ayang puasa, betul nggak? Puasa putih saya gini, beres puasa kau gede seminggu. Kelakah kuat.
Sok geus kolot mah ilmu naon wae nya diajar. Da baheula lagi abdi sami geus kolot mah wah ningali batur ya sekali diserang teh ngeceblak ieu kumaha ilmu ge diajar teh nya dilep-lep tapi dilep kolot teh. Hayang ilmu ngeceblak teh baheula nya ilmu pamacan baheula nya eta apa teh karena selusuh di baheula mah rame baheula nya nanti diajar tapi gitu. Nya dilelep-lep na barang teh dilelep tah. Nya tong napas. Terus keluar, dites tak 10 urang. Maju belakang we nya. Betul enggak? Nya heueuh da baturkeun ambek urang cicik sep maju belakang we. Ngan ari teh yakin mah urang bisa paeh urang. Jadi ilmu naon sok we anu diajar nya tah ke disaring. Oh, ieu manfaat, ieu teh manfaat yang sajabana. Nah, jadi manfaatkan masa mudamu sebelum masa tua. Yang ketiga, masa sehatmu sebelum masa sakit. Mumpung sehat ya, mumpung jag. Ulah nungguan stroke ya. Reka masih nungguan stroke. Aya Pak. Saya pernah menengok ada orang yang sakit stroke, bahkan sudah tidak bisa melihat. Saking ripuh-ripuhna ngagoler tapi stroke yang kelar stroke-nya. Tiba-tiba terdengar suara azan lohor. Abdi nu ngalongok, hayya 'alas shalah. Tiba-tiba si orang yang stroke tadi menangis. Keluar cai mata. Cek abdi teh ieu kunaon si akang geuning keluar cai saca. Nyapa ieu teh hayang ka masjid. Oh gitu, bahala kumaha kitu, bahala tara ka masjid. Tuh balik stroke hayang ka masjid. Bahala teh tara ka masjid. Padahal deukeut masjidna teh. Betul enggak? Tong nungguan stroke ya. Hayang nyebutkan istighfar, tong nungguan stroke ya. Geus nyeng salat beungeut kakarak daek astagfirullah. Ulahnya, aduh beli aja tah, lancar keneh. Geus stroke hayang diajar ngaji alif. Alif. Betul. Aya nang pengeur keneh ya. Betul enggak? Ya. Di Masjid Citalang di abi, aya jalmi. Ya, keur sehat tuh bedago. Dagongna teh jamunya. Ya Allah. Geus stroke mah. Ya. Tapi tobat, rajin ke masjid nantinya, rajin. Bari jeung salatna dieu oge. Alhamdulillah. Namun sababna orang mau nungguan gering ya. Orang mah nunggu nyebutkan istighfar yang nungguan tidak goreh lah ya. Geus tidak astagfirullahaladzim. Lah kitanya yang mantap ujian iman ti Gusti Allah Subhanahu wa taala teh terus diuji iman urang teh. Namun sababna amtadkhulul jannah na anjeun teh rek diasupkeun ka surga kitu ku Allah Subhanahu wa taala. Walamma ya'tikum masalul ladina khala min qablikum, sementara engkau belum diuji sebagaimana diuji umat-umat sebelum kalian. Diuji heula ku Allah iman urang teh aya ka surga teh diuji. Betul enggak? Diuji. Nah ujianana di antara ketiga ujian teh. Ujian itu masathumul ba'sa. Yang pertama ujian ba'sa, ada semacam malapetaka, tapi disebutnya ujian ringan lah ya banyak. Ujian ringan. Misalnya orang teh kakarak daek rajin ka mana ka dieu tanya pengajian ka teras hijrah. Kakarak rajin ya. Tiba-tiba ya hujan. Hujan teh hicik lah hujan gitu. Cek iman teh aing mangkat tuh ya. Jelema kakarak rajin teh atuh diuji ku Allah ku hujan. Aduh hujan. Ya betul, tunduk. Mangkat mal. Kan diuji ku Allah. Tak aina bener. Aina teh pangajian mangkaning versi euy. Diuji teh ujian. Tah mah ujian ringan. Ya, betul enggak? Ujian ringan. Ku ujian ringan ge orang mah eleh. Datang ujian kedua, masathumul ba'sa wa dharra. Ujian anu menyulitkan, gering. Wah, itu gering eta. Ya. Eta ujian berat. Ya. Misalnya dibere naon? Dibere bisul dina bujur jeung dina tarang. Misalnya. Diuk hese sujud hese. Aja akal baheula aing salat tara.
Ayeuna hayang salat geus bisul dina bujur jeung dina tarang ibu. Berat ujianna. Berat ujianna. Wa doro masathumul ba'sa wa doro wa zulzilu. Zulzilu mah ujian menggoncangkan jiwa. Wah. Berat ujian ini nya. Dia berat. Apa nama menggoncangkan jiwa. Jaba diputuskeun buka-buku ya. Pagawean dipecat. Wah ripuh. Betul nggak? Jaba bisul dinabut. Parah banget. Wazulzilu berguncang jiwanya. Seakan-akan tidak ada yang bisa menolongnya kecuali siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Wan bahula Rasulullah SAW diuji itu, berat bisa Rasulullah itu ya. Betul nggak? Sebelum Rasulullah SAW melaksanakan Isra Mi'raj, ujiannya berat. Yang pertama istrinya meninggal Khadijah. Yang kedua pamannya meninggal. Itu yang membentengi dakwah Rasul. Karena yang kedua orang yang membentengi Rasul meninggal, maka orang kafir Quraisy semakin berani ya menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Rasul kabur menuju ke Taif. Di Taif kesukaan tidak disambut, malah disambit di baladogan dengan kotoran unta, bahkan mau dibunuh. Wah Rasul bingung, sampai tidak ada yang bisa menolong lagi. Kaum-kaumnya pun bingung, sehingga kata kaum-kaumnya, ya Rasul, anjir teh Rasul nggak doa ke Allah, ya Rasul hancurkan musuh-musuh anjir. Kata Rasulullah SAW, aku ini malu kepada Allah. Kenapa? Karena umat-umat sebelumku ujiannya lebih berat daripada aku. Mereka ada yang mempertahankan imannya sampai dibelah dari atas kepala sampai ke kakinya, tapi imannya tidak pernah luntur. Inilah hubungan di kehendak. Orang maka karak datang hujan guys, ngelahek imannya. Guys nanti ngelapes. Batur mah diuji dibola. Ada yang ditindih dengan batu besar di tempat teriknya panon poe. Tapi apakah keluar dari imannya? Tidak. Ahad. Tetap mempertahankan iman. Orang mah kakarak datang Persib ngaji geus terkenang. Ayah buru-buru anggus. Ada yang disisir badannya, dikuliti ya, agar keluar dari imannya. Apakah keluar? Tidak. Ada yang sampai digodok dengan minyak. Siti masih tuh. Apakah keluar dari imannya? Tidak. Ya Allah. Udah. Wazulzilu. Maka kaum-kaumnya saking berat-beratnya, tidak ada lagi yang bisa menolong. Mata nasrullah, kapan datang pertolongan Allah? Saking putus asanya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab bahwa inna nasrullahi qarib, sesungguhnya pertolongan Allah itu sangat dekat. Betul enggak? Jadi pertolongan Allah mah dekat, cuman kitanya yang jauh. Sehingga Bimbo menyatakan, aku jauh, engkau jauh, aku dekat, engkau dekat. Lain Allah nu jauh, urang nu jauh. Lain Allah tengah ijabah doa orang, lain urang ngadoa ka Allah teh, urang masih jauh jeung Gusti Allah. Jadi di mana urang sadayana kejepit dengan permasalahan, yang permasalahan tersebut makhluk tidak bisa menolong kita, maka disitulah dekatnya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan urang mah ulah hayang deket jeung Allah teh nungguan heula musibah. Betul enggak? Mantap ngahaja lamun ku Gusti Allah diberi musibah teh undangan ngarah urang deket jeung Gusti Allah. Tiba-tiba tidak gor, jebrol tidak gor. Itu undangan Allah ngarah urang ucapkeun astagfirullahaladzim. Ini udah siapa mantara tobat. Tiba-tiba orang teh preman baheula teh, wah gagah kaditu kadieu. Geus teh eling ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba suatu saat nabrak tangkal kalapa. Ngagoler. Tobat mah kira-kira. Tobat mah. Jadi urang mah kadang-kadang tobat ka Gusti Allah teh di mana hirup geus susah. Nah, oleh karena itulah bentuk daripada
ujian keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi konsekuensi iman itu kita harus siap diuji, sebab tidak akan masuk surga kalau kita sebelumnya imannya tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah ya, walaupun sebulan sekali, 2 minggu sekali misalnya kita mengecas iman, tapi mudah-mudahan sedikit-sedikitnya iman kita tidak terlalu lobet lah ya. Minimal loading mah terlalu loading ya. Paling loading berapanya hanya ada salah loading kene berapanya ngarokok duduk dia ngopi kene masih loading mah terlalu naon lah ulah lobet gitu nya, betul enggak ya. Nah mantap, pentingnya kita berkumpul wa mujalasatus sholihin, berkumpul dengan orang-orang soleh. Kenapa? Sebab menurut psikologi ya, karakter kita ini dibentuk oleh pergaulan 60%. Ya, kalau ilmu cuma 20% paling. Sanajan loba ilmuna gaulna jeung teu bener, kabokeun bener mah. Moal rusak. Maka pergaulan mempengaruhi. Ya. Nu tara ngarokok saurang, nu ngarokok 5 orang, keluarkeun mah kabawakeun. Betul enggak? Nyakeun bae ngarokok ge. Yang penting ya, ngarokok ongkoh, ngaji ongkoh. Alhamdulillah. Teu haram ngarokok mah, sok. Ani. Bagi-bagi ka baturnya. Nah, gitu. Maka manfaatkan masa muda, masa sehat, terus masa hidup untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, manfaatkan masa senggangmu sebelum masa sempit. Tah, keur ngora mah masa senggang atunya, betul enggak? Ya. Mau pulang jam berapa mau nanyakeun, kalau masih bujangan mah gitu ya. Betul enggak? Kawin weh lah ripuhnya. Balik ke ting-ting di telepon. Ada orang mau telepon mau aja, betul nggak? Bebas mau pulang mau tidak bebas orang banyak, betul nggak? Bebas. Geus kawin mari ripuh, ya, betul nggak? Nah oleh karena itu masa senggangmu sebelum datang sibuk. Ya. Karena kan masih kita sibuk. Ya. Jadi ada 5 kesempatan kita manfaatkan sebelum datang 5 kesempatan. Yang pertama, hayataka qabla mautika, masa hidupmu sebelum datang kematian. Yang kedua, wasihataka qabla sakomika, masa sakit sehatmu sebelum datang sakit. Terus masa mudamu sebelum masa tuamu, masa senggangmu sebelum masa sibukmu. Nah, karena itu mudah-mudahan pada saat ini walaupun kegiatannya cuma sebulan sekali, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya, yang penting mah iman orang entong luntur terus dicasnya. Alhamdulillah. Enak kan bae hadirnya baru dugul kabeh kan bae kan. Penting mah diuk di nya ngariung lah setik we da kayak era nya, betul kan? Canai ka era we nya. Betul enggak? Canai ka era. Da tadi nage niat ka dieu nage ngopi urang nya, betul enggak? Bari ngaji. Si kira-kira ngopi heula ngaji heula. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan walaupun acaranya cukup sederhana, mudah-mudahan bisa bermanfaat buat kita semuanya. Ya. Demikian mungkin ngaji ya, jangan terlalu malam karena ada acara versi. Demikian mungkin para pemuda hijrah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan dengan kita menjadi pemuda hijrah, mudah-mudahan hidup kita semakin berkah, rezeki kita semakin bertambah,
sehingga dengan rezeki yang bertambah bisa kebeli rumah, bisa kebeli sawah. Yang belum menikah bisa nikah dengan wanita yang cantik, solehah. Kalau senyumnya indah merekah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.